Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing mitra sadaya tepang deui sareng sim kuring pun Padilah Akbar Hoirizal dina program Warta Sunda TV. Mang Ratus imah di Leuleweuk Cingised, Arca Manik Kota Bandung, kacaahan Balukar Walungan Cironggeng Limpas ti poe Salasa sore kamari. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, eta caah masih ngeueum sawatara imah warga. Antukna warga teu bisa ka mamana. Dumeh eta jalan diblokir keneh ku panghalang tina kai jeung reum. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, caah masih ngeueum sawatara imah warga. Sanajan kitu, caah mimiti ngorotan tepi ka 30 senti. Satutus petugas Dinas Bina Marga Kota Bandung nyedot eta cai caah make mesin kompa. Najan cai ngorotan, kagiatan warga di Leuleweuk Cingised Arca Manik Kota Bandung masih kateg. Pangna kitu, jalan pikeun ngajugjug ka paimahan warga masih diblokir tur kakeueum. Sawatara kendaraan ge jalana kapaksa muter tur dipahing ngalalar ka paimahan nu masih keneh kacaahan. Sawatara warga di imahna geus teu kakeueum mimiti mersihan imah katut harta bandana. Warga Cingised Arca Manik Kota Bandung miharep pamarentah sagancangna ngayakeun normalisasi walungan Cironggeng kungsi rempag 2 kali. Eta caah anu ngeueum Mang Ratus imah warga di Cingised Arca Manik Kota Bandung teh mimiti narajang ti poe malem Rebo. Balukar Walungan Cironggeng Limpas satutus hujan gede nu narajang ka imah eta Leuleweuk. Rupina mung sakitu pidangan warta dina danget ayeuna. Nadahapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga binaan di Lapas kelas 2A Subang mibada kaparigelan dina mintunkeun seni sisingaan. Cenah eta kaparigelan teh hasil tina latihan di jero lapas nu salah sahiji udaganana nyaeta pikeun nyingler riributan nu di jero lapas. Nu maher nu midang dina seni sisingaan di Subang horeng lain wae seniman atawa ahli seniman tradisional bae. Pangeusi Lapas kelas 2A Subang oge tetela maher milu midang dina seni sisingaan. Cara anu dipidangkeun anyar-anyar ieu. Harita warga binaan lapas nu kajerat ku rupa-rupa pasualan hukum teh mintonkeun kabisana dina pidangan sisingaan. Maranehna milu rerengkeunan luyu jeung Wirahma Waditara nu mirigna tatabehan khas Sunda. Kituna teh bari teu cicing metakeun atraksi dina rupa-rupa gerak. Susi Susilawati Kakanwil Kemenkumham Jabar nu ngahaja nyaksian atraksi warga binaan di Subang nyebutkeun ngarasa reueus mireungeun warga binaan Lapas kelas 2A Subang mibanda kamaher dina seni Sunda. Nurutkeun Susi, eta hal teh alus pikeun nyingler riributan di jero lapas, jeung bisa dijadikeun marga geusan ngangketkeun hubungan antara patugas lapas jeung warga binaan. Eta hal oge bakal gede mangpaatna upama warga binaanana geus kaluar ti jero lapas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta Abi Muhammad Zulfikar Ali Akbar ti kelas 8C. Di dieu sing kuring bade ngadugikeun hiji warta anu judulna Festival Konferensi Asia Afrika. Museum Konferensi Asia Afrika dina poe Rebo 4 Agustus tahun 2010 ngalaksanakeun program Festival Konferensi Asia Afrika disingkat FKAA nu boga tema Carita Kota. Dedi Mulyana Surya selaku ketua penyelenggara netelakeun program FKAA miboga tujuan pikeun ngageuing deui agian historis jeung moda politis Konferensi Asia Afrika anu rumangsung di Bandung tahun 1885. FKAA oge dipihareup leuwih nyambungkeun kota Bandung minangka ibu kota Asia Afrika. Ku ayeuna FKAA sing bisa leuwih ngarojong jeung muka jaringan di antara masyarakat Asia Afrika. Mung sakitu nu tiasa dipihatur punten bilih aya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan abi namina Altaf Aditya Ramadan di kelas 8D bade ngacakeun artikel tentang ngadu nasib di lokasi wisata Pangandaran di tanggal 28 Mei 2017. Balantik di tempat wisata pesisir Pangandaran tetela bisa ngadatangkeun kantungan. Balantikna oge bisa diandalkeun pikeun ngabayuan kulawargana. Di kawasan wisata Pangandaran tiba heula tu kiwari teu saeutik nu ngahaja nyiar kasab tina balantik rupa-rupa kadaharan jeung kaulinan. Nu dagangna horeng lain wae urang Pangandaran katut sabudeureunana. Tapi oge teu saeutik nu jolna ti Sumedang, Garut, Ciamis jeung sabjabana. Salah sahiji nu dagang teh nyaeta Ude Supriyatna, urang Garut nu geus welasan tahun dagang baso cuangki di basisir Pangandaran. Nurutkeun Ude ari kuleukeun mah balantik cuangki di basisir Pangandaran teh ngadatangkeun untung nu lumayan gede. Ude oge bisa ngabayuan kulawargana tina ladang balantik teh. Buktina ayeuna dina sapoe Ude bisa ngalabati nepi ka 300.000. Nurutkeun Ude jeung padagang sajeuna nu dagang di Pangandaran teh boga beungkeutan atawa organisasina. Eta teh sangkan nu dagangna tertib jeung aya nu ngurus mun pareng aya pasualan. Sunda TV. Hatur nuhun tos ningali video ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Perkenalkeun nami Abi Maharani Agustin di kelas 8E bade ngawartakeun tentang kesenian tradisional Sunda. Barudak Sunda kiwari leuwih wanoh kana kasenian dengan tibatan kana kasenian tradisional Sunda. Kitu hasil panalungtikan Lembaga Kabudayaan Sunda. Sawawa lesus sakumaha anu ditetelakeun ku Pupuhu Lesus Yayan Sopyan di Lembang Senin 3 April 2017. Nurutkeun Yayan eta panalungtikan teh dilaksanakeun di wewengkon Kabupaten Bandung Barat salila bulan Januari 2017. Ari sampelna mah 400 siswa SMP anu dianggap bisa ngawakilan siswa SMP di Kabupaten Bandung Barat. Sakitu wae warta anu ku abi tiasa didugikeun. Mohon maaf bila aya kasalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abi tentang abi saya pribadi. Di dieu abi bade ngaberitakeun anu judulna Seni Rengkong Meh Tumpur. Tempatna aya di Kuningan anu dina tanggal 30 Mei 2017. Seni Rengkong kiwari geus arang deui aya nu nanggap di Tatar Pasundan kaasup di Kabupaten Kuningan. Dina ayeuna oge ukur sataun sakali dina seren taun nungkul. Rengkong teh seni asli budaya Sunda anu teu bisa dipisahkeun tina budaya tatanen di Tatar Sunda. Ngaran rengkong oge kapan dicokot tina ngaran pakakas paranti nanggung beas sabangsa rancatan nu dijieunna tina awi gombong panjangna 2 meteran. Mun keur dipake nanggung sababaraha geus pare, rengkong teh ilaharna sok ngaluarkeun sora anu aneh dina ngagesrekna injuk jeung awi. Ari anu maenkeunna nurutkeun Asep seniman rengkong asal Kuningan mah biasana lalaki nu geus samawa bari make pakaian adat Sunda model kampret lengkep jeung pangsi hideungna diwuwuhan ku iket atawa totopong. Seni rengkong teh baheula mah sok mindeng dipindangkeun dina acara-acara tradisi. Tapi ayeuna mah geus arang deui iwal dina acara tahunan panen raya.
macam. Sekian berita dari saya, Sunda TV Lintang Hafizah pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing mitra sadaya, tepang deui sareng simkuring pun Resya Soparwati dina program Warta Sunda TV. Nyanggakeun iben salengkepna. Seni rengkong geus arang aya nu nanggap deui di teter Pasundan kaasup di Kabupaten Kuningan. Dina ayeuna oge ukur sataun sakali dina acara Serentaun Wungkul. Rengkong teh seni asli Sunda anu teu bisa dipisahkeun tina budaya tatanen di tatar Sunda. Ngaran rengkong kapan dicokot tina hiji pakakas parantina nanggung beas sabangsa rancatan anu dijina tina awi gombong panjangna 2 meteran. Aring nu maenkeunana durutkeun Asep, seniman asal Kuningan mah biasana lalaki anu geus sawawa bari make pakaian adat Sunda model kampret lengkep jeung pangsi hideungna diwuwuhan ku iket atawa totopo. Seni rengkong teh baheulana mah sok mindeng dipidangkeun dina acara-acara tradisi, tapi ayeuna mah arang deui iwal dina acara tahunan panen raya. Pemirsa, rupina mung sakitu dina pidangan warta danggeut ayeuna ngawakilan Ais Pangampi simkuring pun Resya Soparwati amit mungkur amit mundur. Hapunten dina sadaya kelepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.